anu paling sedih naon coba di akhirat? Nu paling sedih mah ketika jelema geus ka neraka ditembongkeun tempat di sorga. Haju lain sakadar ditembongkeun cak malaikat. Sia lamun ibadahna bener ikhlas, sia lamun ibadahna bener ka Gusti Allah, moal ka neraka tuh tempat sia lamun sia bener. Masyaallah teu nyeri kumaha coba. Ditembongkeun sorga teh tah ditembongkeun tah eta teh tempat maneh jang maneh geus aya tulisanana mun maneh harita bener ibadahna eta tempat maneh teu nyeri kumaha keur mah di neraka aju nembongkeun ti tempateun urang nu urang bener mah di dieu apa nyeri jasa eta emang ngahaja dek supaya leuwih nyeri jasa keur mah nyeri ka beuleuh nyeri ka panggang ditembongkeun deui kagunahan di sorga jang urang mun urang bener masyaallah eta nu nyeri jasa mah